Rong remblong truk kontainer muatan cair mineral kemasan teu bisa dikadalikeun nabrak sejumlah kendaraan ti arah anu lalawanan di Jalan Perintis Kemerdekaan Kampung Cisarua Kabupaten Cianjur. Eta kecelakaan teh mucungheukeun korban jiwa saurang tilar dunia di tempat turta korban sejenak anu nandangan tatu. Nya kawas kitu kaayaan satu tas tabrakan beruntun anu ngaubkeun salapan kendaraan di Jalan Perintis Kemerdekaan Kabupaten Cianjur poe Kemis beurang. Truk anu ngangkut cai mineral anu ngalangsam ti Sukabumi muru ka Cianjur kota nandangan remblong tur nabrak 8 kendaraan di hareupeunana. Balukarna saurang nu tumpak motor tilar dunia di tempat tur tatiluan deuna nandangan tatu. Eta kacilakaan beruntun teh karandapan ku truk kontainer, dam truk, truk engkel gesik, truk sampah, minibus jeung motor 2. Kasat Lantas Polres Cianjur AKP Anaga Budi Harsonandeskeun eta kajadian teh karandapan di 2 TKP. Samemehna truk toronton di Jalan Pasir Nangka kalawan nopol B8863LN nabrak truk sampah. Satetas kitu truk terus maju dina kaayaan remblong di TKP K2 di Jalan Perintis Kemerdekaan nabrak di motor anu ngabalukarkeun korban tilar dunia di tempat. Teu cukup ku kitu eta truk teh nabrak mobil minibus jeung truk muatan keusik anu keur parkir turta nabrak truk muatan batu jeung keusik di hareupeunana sarta 2 motor anu keur ngalalar. Ari si supir anu nyupiran truk kontainer cai mineral mah salamet turta geus diamankeun tur dipariksa di unit laka lantas Polres Cianjur. Dianti kitu najan kungsi macet di ditu di dieu. Salapan kendaraan anu kabaud kana kecelakaan teh geus diderek patalimarga oge geus normal deui. Ada luka ataupun yang meninggal 1 orang itu sudah di RSUD Cianjur atas inisial EF umur 25 tahun. Luka berat 1 di RSUD Sayang dengan menggunakan motor KLX, dan luka ringan ada di RSDH dengan menggunakan motor Beat itu adek kakak, namun kondisinya masih luka ringan. Heri Setiawan, Bandung TV.